Haji. Jadi teh kamari eta meuli dangdur si Uki. Teh pangdeng aing mah cenah mah ngajual dangdur pan kana sorangan. Atuh sugan bae butiti-butitina mah aing kabagean gitu lah. Alhamdulillah aing. Duit kamari menang 15 juta. Kamari menang 30 juta. Atuh cacager. Aing syukur alhamdulillah isukan enjing si lombrah pangbelikeun rujakeun cenah. Kunaon nyambung kana si lomrah nyambung meuli rujak aing ngomong ge si Uki pan kamari ngomongna cenah manehna endeuh nebaskeun dangdeur kana sorangan. Jadi henteu tadi beuli dangdeur na ku sorangan. Aing mementa sugan aya sesana butitina naon kitu aing jeung ngagodog di imah. Wah ye. Aing pan pake topan isukan meuli nangka, meuli jantung, meuli nanas, meuli kastela. Pokona mah pirujakeun bae. Aya duit 60 juta anu 30 juta nyambung ka mana amat sih kana nangka segala kana jantung nu aya aing jantungeun ngobrol jeung sorangan ieu. Pokona mah sorangan siap nukeun duit jeung nyawer. Hiburan organ tilu poe tilu peuting. Moal aya batur merujakan hiburan organ moal aya. Kan si Haji doangan sombongna mulai keluar. Geus mah kurang denge sombong pakatulungan. Beneran pokona bakal suyah. Cek budak Banten tah mah bahasa Banten bahasa Baros amenyoh cenah. Gitu. Biang. Aing mananya ge si Uki jari ngajual dangdeur henteu kalah ngalebar ka mana-mana kana nuju bulan amenyoh hiburan segala naon. Ye si Uki kamari kana aing da mah nelpon telegram. Kang Haji perlu dangdeur teu? No. Karena ieu Masya Allah lain ti tadi dia terjadi kitu intina meuli dangdeur si Uki dasar bagi cot pagar. Kes. Karung bandai.